Teuing lah ngerasa santai bulu kuduk ya. Ngerasa ya bulu punuk kan bulu kuduk aja. Ngerasa serem teh. Komo. Saya juri itu kan. ayah nih. Sok video sok juri. Siap. Guys, urang Bentar, mau iya iya, heuh. iya. Tadi syuting. Iya Bang Kobra, urang masak. Yujud, poe orang mau syuting. Ibu euy syuting wae. Mending urang nge-vlog tempat-tempat ya episode ka hiji heuh. Ayo, ngilu terus. Ayo guys, eta ayo tuh, gas. Awas awi bisa potong ya. Orang tinggal modal pisan ya. Keren. Ayo burukeun. Jadi ieu nge-vlog euy. Vlog pertama tuh. Bae motor mah aman. Tah, ieu dina urang lokasi anu pertamanya ieu teh imah si Koneng. Mana udah anjing kalau dia nuka jejak belum tis kieu Bener ya masih Koneng? Bener anu sabener nama bumi ieu dah. Oh, tah itu base camp baru dak CSF Creator tuh. Ayo guys. Tah ieu imah saya, ieu imah dewek. Urang teu apa sih aslina imah saha tuh. Ini si Koneng. Tuh, imah ini si Koneng ya teh. Nah, film ieu berperan jadi imah urang lah, tah karena urang kerja kan. Tah, ieu. Kawan teh juga kita ka Bandung maneh mah. Kapas heula ninggalin kerja Rudi. Saha? Si Ado, si Ujut, jeung si Karnadi. Jadi nya ceritana urang apa sih jero-jerona kumaha imah ini si Koneng. Ayo lanjutin deui. Tah guys. Ieu euy nu kacedawas mah tuh tingali. Ieu Masih teh ingat guys ini guys yang episode berapa guys? cing gas we. Dah. Gas. Ieu teh di episode pertama lah waktu si Koneng sare di dieu. woi Pertama waktu tinggal ajar. Bang Kobra, awas eta runtuh. Emang sih pengalaman. Nah. Tuh. aduh Allah wayang apun teu aya bade ngalah blut aduh perih beuteung ti tadi Iya alasan pertama loba motor mata kurang tengah gunakan shooting di dia gitu. Kaduana kurang mata ke shooting di dia. Iya dek runtuh anjir jeung gandeng teh heleran tuh. Kala bro Naon? keur ka bebebnya Heeh. beb tong ngambek ieu HP-na dipake. Oh, siap. Diango. Cenah naon da ari HP mah biasa sekali ewang gitu tuh. Tah ieu episode pertama lah apa kenang-kenangan anak. Tuh si Adok di ditu dek ngajaketakeun teh tadi dia tah. Tah di dia. Mane mah din can asupnya episode hijinya. Cantik. Oh. Jadi Lelitikan. Engke kurang kana tempat shot maneh. Hayu lanjut deui. Tah ieu tempat selanjutnya, Bro. Imah saya teh si Adok. Si Adok waktu Bumi Sardok. bumi si Sardok itu tapi perunten. Nah, emang sih perlu izin gitu tuh. Nah, iya di dia tah. Tadi dia bahasa si Bang Kobra episode kamari. Japati nu awak. Hop ade japati nu saha ieu heuh bang teh japati saha ieu Iya nu abang teh ieu. Nu diteteangan ku abang teh ieu. bang Karanyang bodas japatina coklat jeung hideung ieu. Din mana di dia Din? Padahal lu batur japatina mah. Mana Din di dia nya jadi anak wah teu balik teh. abi teh bade maling tapi pas datang osad langsung dipepat. Tah eta. jauh nya halo omat maneh isu kudu ngaraji subuh heuh soalna kolot maneh tadi ka inung urang mihapekeun marane kudu ieu bayi naha kolot maneh mihapekeun Si Koneng tuh. Panaya lieuran di dia. Yuk maju lagi, Bro. Tah. Inget teh ieu awi. Kela poek. Oh iya awi. Kela poek deui euy. Iya, Yang mana? Iya teh abang teh ti jedukna teh asli teh bro. Asli. Nyari tapi kan karena hulu. Bener mantap kopi ieu aya bang kopi mah yuk di hulu ieu. Lalawara. Ayeuna nu namanya nu teh si Karnadi di dia bahasa diberi. Tapi kan kasih Bang Kobra kalau nama Roset di dia gitu. Bener mah di dia nya.
Tapi kan kabur bro aja patina asli. Cepat dibantu. Ayo Jut, ayo Jut. Kela. Jamu. Orang poho deui jamu episode cerah ieu. Ieu teh. Ieu teh mun teu salah mah teuing episode ka 3 ka 4 gitu. Masa sih karena diketempungan. Da udah malingnyaan si Adok mah. Eta pengalaman pang liurna. Bro, penonton ulah diturutan. Jangan jaga. Adok Parah. paling jamuna asli anjir teu bebejan heula ieu. Jamu ya rasa kieu. Sahanya euy. Ah, aing ala ieu mah euy. Ih, kumaha asakna euy. Nah, ini dia. Ah. Nah, dia. Langsung di Pan saya itu pan. Parah. Saya itu jamu dadan. Oh Mang Dadan. Baiknya. Kita pengalaman orang era. Tapi konten. Ya Kamang Dadan hapunten ya. Tegas bebeja gitu poho aja nah gitu. Yuk lanjutin ulain. Ini lanjut. Yuk sekali bang Ju. Cap. Ayo. Cus. Baik yuk. Bro. Urang poe ieu menang Om urut pemain selasa urang tapi moal main deui bro nama. Ayo kan yuk. duaan. Kunaon tah si Ontod moal main deui eta? Kunaon Ya ieu? pada ditanya-tanya. Adik urang nek nanya ieu mah khusus vlog. Nah, kumaha rasana main di Lucu. Ieu klip anak tadi Pak calokeun. Baik. Baik lah. Ieu budak sekolah, Bro. Kelas berapa sekolah teh? Parah. Kelas 7. Kelas 5, kelas 7 ieu teh. Kurang tuh. Kelas 7 teh. Ari kelas 7 teh. Hiji SMP. Oh, kelas 1-nya. Kelas di SMP. Bisa lah sibuk sekolah. Jika na mau bakal main gitu. Teu bae lah cenah naon tapi suatu saat bakal main deui. Teh, Bro. Tapi nu tiluan encan euy jigana maenkeun tong. Iya. Paenkeun bisa jadi lah. Ngeplog ya. Nah, ieu bidin yang ngaranna teh ingat Din. Bener mau ngiluan deui? Tuh teuing cenah ke mikir-mikir heula sibuk jeung sakola. Ayo, kanu lain deh, Bro.